eureun di tukang. Rek naon atuh ieu teh ngajakan ka tukang teh kapan urang teh itu menang panyaur ti Gusti Ratu. Cing rek naon? Aya tugas geunana teh. Lain kitu Akang. Yei eta sora. Siap eta sora teh. Mun itu matak menawan Sora ieu teh. sora congcorang. Seuting dago teh. Kang da kieu-kieu ge atuh abdi teh pernah di Pikabogoh meureun ku Akang teh. Akang sabaraha taun geus ngalengser di ieu kerajaan. Tah ti mimiti harita kapan meureun nyai anu marengan teh. Pernah beken ya. Pernah beken baheula kapan? Pernah ngiring KDI cenah nyai. Anu disebut artis inu darah tinggi teh pan ieu. Hari itu mah darah tista, ieu mah darah tinggi pan. Anu lebih parah mah eta kurang darah. Nya. Oh, kapan maneh teh cenah ngadenge beja maneh teh tapak ngaheureuyan batur. Nya, kapan abdi teh nyai teh Akang diheureuyan ku si Dedi. Eta pakayeng-kayeng jeung si Dedi teh eta. Da si eta mah teu kaop aya nu herang-herang, teu kaop aya nu hanyir. Ngeureueuh si eta mah. Kalau menemukan pinang gunung. Tah, ningali pinang gunung Jawa Kumero teh si eta mah. Aya muah. Nya. Lanjut. Geus ulah loba teuing catur. Ta ayeuna urang naon teh nyaosan timalan Gusti Ratu. Keun we galak-galak dikeun wae lumayan da meureun aya gaji mah ngalir. Penting nama lancar urang bisa barang beuli. Rumah tangga bisa awet. Daripada digawe bageul gaji eueuh. Saperti ceuk maneh tadi kasusah geus tabah geuning wayahna meunang salaki nu kieu ge. Lumayan pergi ieu. Sok buru mamang lengser tah geuning. Sauran tah. Geus gawawak deui wae si cawang kopi. Muhun pangersa ke antos sakedap. Pangabaktos Gusti, ieu abdi parantos aya di payuneun salira aya naon nu mawi kitu tah. Kieu paman lengser. Kaula teh dina waktu ieu aya paribahasa keung anu pikeun eueuh pikipaseunana. Hareudang panginten Gusti Ratu eueuh pikipaseun mah. Tanya keung pikeun pibatureun, hareudang eueuh pikeun pikipaseun, tiris pikeun eueuh pisimuteunana. Nah naon atuh nu janten runtik penggalih salira teh Gusti. Ti sapra kaula mimpin karatuan ieu. Kaula teh jadi ganyelan bae ti bareto oge dawuhan Kangjeng Rama Prabu anu geus ayeuna ngabegawan di leuweung. Yen cenah anu bakal jadi ratu nu bakal mawa karaharjaan mah iwati adik kaula nu bungsu nyaeta si Purbasari. Bontot. Memang kaula oge henteu ngabibisan hal eta mah da memang Ari Purbasari mah anak ti Prameswari sanajan bungsu. Ari kaula mah da anak ti Selir sanajan cikal oge eueuh hak pikeun ngeuyeuk dayeuh di ieu kerajaan. Eta mah Ari Uwa mah nyangakeun Gusti. Ari Uwa mah nyangakeun bade kumaha oge kumaha saena ulan. Tah itu ayeuna mah atuh sae wakca balakakeun wae ulan. Ulah dinding kelir genang siloka aya paripaos ayeuna abdi panginten salaku lengser di ieu karaton parantos aya di payuneun salira manawi. Siap kanggo ngeman pancen naon wae ti salira Gusti panginten. Tah kieu paman lengser ayeuna kaula. Yen kaula teh ayeuna teh arek mere tugas ka paman lengser. Tugas naon manawi?
Lamun cenah lamun kaula hayang aya dina karaharjaan dina mingpin ieu karatuan cenah kaula teh kudu boga tumal nagara. Kudu aya padukur lah pentingnya. Dan naon oge meureun kudu aya tebusan. Eta pentingna mah. Kantenan Gusti, kantenan. Leres, kantenan pisan teh. Naon-naon oge kedah langkungan pait ketir lara balangsa. Kedah aya paripaosna mah nete taraje nincak hamalan nungtik lari mapai bukti panginten kitu ai saur pangimut abdi mah. Truk lembur mapai hawangan. Taku kituna meureunnan bener. Kudu nyuk-curug galur mapai sajarah, nyuk-curug walungan mapai wahangan. Musna kamuara eta teh. Temusna kamuara eta mah ulah disasarwakeun jeung nu nyirip nu kitu mah. Kan kita ngalanak eta mah jalu. Sia teh gandeng Dedi atuh aing moal kaur init. Maneh mah ngaganggu wae. Katakan sok. Heeh. Atuh di dieu engana nu kacarios. Ieu Nyi Ratu Purbalarang nyarioskeun atanapi nimalan tugas ka Walengser. Wireh kedah ngulem hiji nyaeta aki panyumpit pikeun moro jang pitumaleun nagara. Wireh cenah cek pangemutna eta sang ratu di ieu nagara teh kudu ditumalan nyaeta ku Kunaon ta manawita? hiji sato leuweung anu cakeutreuk hideung lutung pingaraneunana. Anu kaleresan teka catur itu sinareng ieu na ieu aki panyumpit parantos aya di payuneun sang Ratu Ayu Dewi Purbararang kitu kacarios ngandika Kumaha ta ieu mereka? Kangjeng Ratu Purbalarang Oh, disarengan ku manah anu kacida gumbirana disarengan ku nyaeta kaayaan pasemon anu kacida gagrah. Syukur-syukur Andika geus datang ka hareupeun kaula Aki. sayang gaulnya. Geus cukup diteangku paman Lengser geuning Andika geus datang. Ih, Zaman canggih itu. kantenan. Nen, da Aki mah teu aya di padamelan rupina. Anging nyumpit jeung nyumpit. Muncak ayeuna mah bebedil meureun Aki teh. Moro nya. Paningaran, Moro hayam, moro manuk nya. moro sagala rupa pokona mah kanca. Tah ayeuna kaula deuk mere tugas ka Aki. Pangalakeun hiji sato anu aya di leuweung Gunung Cupu anu cenah mah eta disebutna teh lutung. Bawa oa bae teh nya. Lutung teh dulurna kunyu. Jadi tukang gong masih baraya juga nanti teh. Pateterean eta mah pateterean. Aja dong sia teh prajurit ponggawa montong nemrong wae. Lamun jadi tukang kamera eta dulu pateterean juga ada. Eta mah misah ka RT-an maneh teh. Ah, Dedi sia teh. Da Gusti Ratu mah dihibur kumaha-kumaha ge marobah pasemon. Anger we kitu. Eta mah angin sakot terus gitu. Anger kitu eta mah. Eta mah bisa. Ngawet. Sepakatna eta mah. Naon paman Lengser? Ah, henteu Gusti henteu. Atuh, kedah kumaha cenah cek ieu si Aki. Kaula dina waktos ieu kedah kumaha kedah naon sato naon anu kedah diala. Sisa ngala kali. Bilih nen hoyong uncal atanapi hoyong sero atanapi ganggarangan naon bae nu dipika hoyong ku Aki dipangalakeun kitu eta teh. Teu hayang kaula makan kararitu patut Aki, kaula mah hayang sote lutung. Cenah eta lutung teh kudu ditumal getihna disimeuhkeun di karaton. Dagingna mah teh anggo. Ari dagingna nya eta kudu digule atawa dikari. Tah, enak mah dibeuleum
di sate lain da kudu dikari kitu cek dina impian kaula. Kali-kali teh bumbunya bumbu samara 12 paintennya. Samara 12. Bawang gede. Mengeus ya punggawa. Aing jadi hebat. Sampai genap. Lanjut. Uyuk sumangga atuh nen Gusti Ratu mohon. Aki sejang estokeun kana naon rupiah kahoyong atanapi pangresa salira. Atuh di dieu luyu nu kapicatur. Yen aki panyumpit nyaeta angkat kaleuweung Gunung Cupu. Anu kaleresan ieu di Gunung Cupu. Sang putri anu nuju prihatin galih wireh inyana diasingkeun di eta leuweung kurakana kitu panyariosan. Anu kaleresan ieu sakadang lutung. Parantos nyaeta aya di hiji leuweung nyarengan sang putri. Mung di dieu upami saur istilah ayeuna mah antawis lutung ieu sareng putri teh teu acan aya komunikasi. Malihanan neme pisan ieu sang lutung nyaeta nincakeun sukuna di bumi atawa di tanah Pasundan di leuweung Gunung Cupu kitu kaayaanana. Ngandika ieu Purbasari dina kaayaan bingung anu teu mangih tungtung susah manah taya hinggana. Ngaheruk tumungkul ieu sang putri. Aduh ampun Gusti. Ampun Mahadewa, kaula teh nasib nepi ka kieu. Sangsara kadungsang-dungsang kaula teh ampun. Kabina-bina teuing teteh kaula Purbararang kaniaya tunggang kaya temenan. Teh aya sakadang lutung nu mungsur ti langit saha. Tapi niat kedah kebat ku gogoda ulah hebat. Bumelar di pawenangan. Pokon hujan jadi pantangan ulah nyieun da kawonan ulah nyieun kawonan sabab teu widi pangeran.
ulah tepuguhnya laku sangkan hasilna katimu sangkan hasilna katimu hirup pinuh kamuliaan masih bisa mawa lampah ulah rek ucah aun mawa diri sing kaliti kahade bisi kabadi mawa diri sing kaliti kahade bisi kabadi tangtuna kacing-cing lulurung tilu ngabandung lalaran dua di kipas anu tilu sapamulu anu dua sakarupa nu hiji nyaeta sakanyari eta keneh dina harti nu tilu ngajadi hiji tekad ucap rejeung lampah nganung harti ieu kalimah lambang katawakalan lambang kateu daya teu upayaan salaku manusia makhluk pangeran teu daya teu upaya angin kersa mantena sakumaha jalana ieu carios takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang dising lar papasten anu tumiba ieu sang putri anu nuju prihatin galih nyeta tilas ratu di pasir batang nyeta Purbasari Ayuwangi anu nuju nandangan kaprihatinan kitu kaayaanana nanging di dieu ku kamurah asihanana Mahadewa atawa ku kamurah asihna Gusti Nu Agung dikersakeun sasatuan pada taluk aya paribasa maung tungkul gajah depak badak tarampayakan bagong teu wani sosorongot atunya kitu deui ucing ngikintil kitu kaayaanana ieu berit mah melit kanca biasa beri mah kalau jauh tina suku nyaeta ku kaagungan atawa ku kasabaran kaikhlasanana ieu sang putri Purbasari sato-sato nu aya di leuweung dikersakeun taluk bager apa itu ya palalager teu wani ngaganggu lah batuk lah mangkaning mah padahal mah eta teh leuweung sanget upami ngagambarkeun ieu leuweung Gunung Cupu estuning leuweung Ganggong Simagonggong tegalna maung jeung bagong malah di leuweung ieu mah reungit oge nepi ka sagede-gede dawegan kalapangora ku sanget-sangetna ieu leuweung aya kapal oge ti luhur ragrag ka eta leuweung eta leungit lamun nyot samang gitu jigana langsung beak ketingnanya reungit di eta leuweung lamun nyoco jalma teu cukup hiji mun hayang begantek pindah ke gunung eta beurnya mun aya manusia lalintuh aya ngabegangan awak tongting make diet pindah wae mun cek zaman harita mah ngungsi wae ka leuweung Gunung Cupu sajam balik pel kabeneran saya teh Kang Ade anu mah zaman teh lalintu nya pindah ke gunung eta tadi dieu kacarios ieu sang putri anu nuju prihatin galih nyeta kasumpingan ku hiji sato anu kacidahina na caketrek hideung bulu kanel kalayan sembada awak aja ngandika ieu sang putri barina nyaeta luak lieu ku teu ngartos ku ieu kaayaan
Amuing rajana amuing tobat teuing Gusti anu agung. Nah ieu teh sato naon mani hideung-hideung teuing. Lain areng mah. Ada disebut areng mah nya buluan. Anu hideung mah da 10-an biasa bagi teh kan anu yang Dewi. Sato hewan. Tak geuning. Kumaha cenah sadana nembe teh? Naon Ari Andika teh sato naon? Atuh di dieu sakumaha supata ingkang ibunya eta ieu tumiba ka guru minda. Timbulna ieu rasa kacinta na ieu sang lutung ka ieu putri. Birahi jadi dina dirina sehingga ieu sang lutung aya parobihan dina dirina anu estuning secara teu langsung kitu kaayaanan. Ngandika ieu ngadak-ngadak sang lutung tiasa nyarita. Bagia Sunan pamajikan. Tak geuning Andika bisa nyarita saha ai Sunan pamajikan teh. Nyai agung pangapunten jemarahna anu kateda. Kaula parantos nyalutak cumadung dateng harsa kapayunun salira Nyai. Nyai kaula teh disebat sato lutung tea. Kaleresan kaula teh lumungsur di ieu leuweung. Kaleresan kaula teh tiasa ngandika atanapi tiasa nyarios sapertos manusa ilahar. Oh jadi ieu teh lutung teh. Leres Nyai. Kaula lutung nyaeta anu kasarung atawa anu kasasar di ieu leuweung. Dedeh teuing kumaha atuh lamun jadi batur kaula dina waktu ieu kapalang prihatin. Kapalang kaula jadi hiji putri anu keur nu ngelis. Jadi hiji jalma nu keur tunggara. Duduh Nyai. Sumangga kaula seja esto. Kaula seja ngiring seja tumut janten rencang salira. Kaki dua seja tumut kawetan moal baha kakaler seja kaula moal rek rewel kitu paripaosna. Syukur bagja kumanyangan eta nu kaula diteda. Sato hewan. Tah ayeuna da kaula teh dipanggieunkeun sasaungan ku paman lengser dina sajroning kaula dipikeun di ieu leuweung. Hayu urang ka sasaungan kaula. Unyuk sumangga Nyi Putri sejang ngiring kaula. Namung di dieu aya paripaos. Wong nginang durung abang ang ludah durung tiba. Aya paripaos nyopah can beureum nyiduh can tepi kana taneuh. Nyeta parantos aya nu sumar-sumar ka manegan ti kaanggangan nyaeta ieu aki panyumpit anu kaleresan dugi ka ieu leuweung Gunung Cupu kitu kacarios. Aduh kaca. Kumaha. Ieu aki dibarengan ku Mamang Lengser. Sanajan tuur geus nyeri geus leuleus.
Dari karena duit mah butuh, karena gaji mah. Menang sebelah gunung tan kalau kitu tur. Iya ayeuna teh gunung ka-7 kanca. Ngomong mah 2 gunungnya geus leuleus. Ripuh. Kaula teh, aki teh. Nyaeta diutus kuno jadi ratu, ditimbal kuno jadi raja. Laras. Nyaeta aki teh pikeun moro hiji sato anu disebut lutung cenah kitu. Can menak lutung mah. Teuing nu kumaha rupana lutung teh ai bejana mah hideung cenah. Hidung lutung mah juga tukang bohong. Mau jauh. Aya tadi di jalan anu hideung barang disumpit nah cekeng ieu mah teu regrog-regrog ai si horeng lain lutung teh. Tangkal kawung. Pedah jabring sarua. Si aki teh atuh boga mata teh paor teuing. Eta masalah iya berarti salah sasaran. Paor eta mah Dedi si aki mah. Penyakit ieu. Anu itu katarak teh. Lamun nitah ua mah tadi Insyaallah beunang meureun barjeng oge can nyaho ketang lutungna jiga nahaeun. Apa ngaran teh apal rupa. Tah heueuh. Ngan lolobana apa ngaran teu nyaho duit. Itu tapi leung kene. Nya. Apa duit apa rupa komo. apa duit teh nyaho pigaweun ta eta. Bahaya mah. Heeh geus Dedi ah. Lanjut. Atuh di dieu barang ieu aki panyumpit ngaliuk nyaeta mayun kapalih kidul. Tapi eungeuh ku anjeunanana wireh di palih kidul aya hiji tangtungan sato anu cakeutrek hideung bulu kanel kalayan jabrig kitu kaayaanana. Anu kaleresan ieu sato teh nuju aya dina pangkonan sang putri. Nuju di lalahun. Lulut satu tehnya eta. Kaleresan lulut. Aduh, waleng share. Kumaha menawi. Nanahaeun atuh deui aki gegeruan wae sakieu geus panas poe ereng-erengan teh. Repeh ngomong mah bisi gareuwa. Heueuh. Lanjut. Itu tetempoan aki mah aya itu nu cakeutrek hideung di lalahun ku hiji awewe naon ta teh. Ari ua mah ka awewena mah apal eta teh pangersa sang putri di kerajaan anu nuju ayeuna teh nuju dipikeun ku rakana. Disilipkeun benernya. Nya eta nuju nandangan kaprihatinan eta teh aki. Nah, paduli teuing aing mah teu nyaho urusan eta. Disingkatkeun kalau Nu penting nama aki mah hayang tumanya eta teh sato naon tah. ngarungunuk hideung. Anu ngarungunuk cakeuteuk hideung di lalahun sang putri. Tah ayeuna mah kieu we atuh aki. Ai ceuk abdi mah hayu mending sampeurkeun wae. Mending sampeurkeun wae ka ditu. Nya hayu atuh. Di dieu aki panyumpit barang pateuteuk padeuleubeungeut sareng ieu sang putri Purbasari estuning serab ajrih nu taya papadana ieu aki panyumpit kitu kaayaanana. Ngandika ieu sang putri Purbasari kalayan leuleuy keude alis manis atra pertela. Amuing rajana amuing ieu teh aki saha ieu teh aki. Teja sulaksana teja ngabecik anyar katon sinten pakon panjenengan saking pundi Banjar Karang Panglayungan. Nah kanca. Kumaha. Iya. Ari ua mah dedengieun ku eta na ku Nyi Mas Putri teh. Sok aya bahasa-bahasa nu kitu tah. Daraka nama ayeuna anu mingpin karatuan jauh. Lamun ngagerowan teh cukup heh lengser, heh eman. Kitu eta teh. Heueuh. Ieu mah duh estuning tata krama di naon? Dipiara pisan.
Cing aki gerawaler patarosan kaula saha ai salira aki. Imas dupi aki teh anu kasebat aki panyumpit tukang moro tukang paningaran sato naon bae ku aki kaala aya sero aya careuh aya macan aya ucing aya ganggarangan oge ku aki tiasa kaala kitu hatur uninga nyimas kayaan aki teh. Oh jadi aki teh paningaran aya naon atuh aya naon pangna ayeuna aki lumampah ka payuneun kaula teh aki. Unyuk ti payun langkung ti payun aki sejatuh maros kasalira eta teh naon anu aya dina pangkonan teh? Bulu jin apa naon itu? Bulu kanel awak sembada cakeutruk hideung eueuh purianeunana naon teh Nyimas? Ngan ku anehna eta bet aya irungan. Taya teh aki batur kaula ieu teh batur kaula si Utung. CS Batur kaula beurang jeung peuting mun kaki dua osok milu mun kawetan sok ngagalacang mun kakaler talarewel ta ieu batur kaula. Duh. Mas Sunan pamajikan wartoskeun wae Nyai yen engkang teh lutung kitu wartoskeun wae nya di dieu ieu sang lutung ngaharewos secara batin maklum ieu antawis sang putri sinareng ieu lutung parantos aya nyaeta hiji beungkeutan katresna beungkeutan kacinta anu sesah dipisahkeunana kitu kayanana. Ngandika ieu aki panyumpit. Kumaha tamana pakai Oh, janten eta nu disebat lutung teh Nyimas. barayana owa eta itu. Dulur kunyuk baraya owa teh eta nya. Itu mah dulu parantaran. Cing geura urang taros nah kumaha disadana teh Sok sebiar. sato hewan nyamuane malan atuh aki da kudu disebut ngaranna Anggal ya ada di ieu. Ada di kudu disebut ngaranna teh aki eta teh ngaranna teh si Utung. Oh punten atuh tung ini. tung halusnya euy Kendangan lebih enak ya. halusnya euy heueuh hanya ka teu mawa tukang kendang kaleuweung euy aduh aing mah heueuh boro uwa ngengklak sugan trek aya tuluina bieu teh Ajaran sekali dia asa enak dia. sok geraki ajaran deui sakali deui ki tung aduh jengkeleun nya Teka bagian pindang gunung jika ada terlalu. jengkeleun tah Lanjut. tah kitu aki kaayaan kaula teh bad dibarengan ku lutung tah ayeuna mah sateu acana kana naon sok geura linggih heula sakedap di dieu aki linggih